Para mitra sadaya mangga urang lajengkeun deui dongeng enteng pangbeberah manah etang-etang hiburan di channel YouTube Mang Jaya Official. Ai di channel YouTube para mitra teu tebih teu caket para wargi nu caket ge ai saluranna teu aya moal tiasa nampi nu tebih ge sakuliah dunya para mitra ai aya saluranna mah tiasa nampi Mang Jaya Official. Hatur nuhun seueur geuning di luar nageri ge para wargi nu ngadangukeun Mang Jaya Official teh hatur nuhun para wargi etang-etang mulangkeun ka tineung ka nageri ayeuna bae ieu ka nageri we nya para mitra kabali geusan ngajadi kitu nya kalembur matu Banjar Karang Pamidangan. Mangga mugi-mugi channel Mang Jaya Official ieu tiasa dianggo kangge ngabeungkeut cenah para mitra rasa nineungna mitra kalembur matu Banjar Karang Pamidangan. Mangga para mitra sadaya salajengna carios nyambung judulna Jawara ti Kuburan ayeuna teh nincak bagian ke-52. Teu karaosnya 52 episode we. Mangga nyangakeun kade ulalali para mitra di toel subscribe sareng locengna oge di toel like-na pon kitu deui di serat komenna anu bade ngabagikeun ge mangga mangga bagikeun we ka wargi-wargi nu teu acan uninga. Nyangakeun carios nyambung judulna Jawara ti Kuburan karangan Ki Leuksa dina bagian ka 52. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, alhamdulillah Mang Jaya aya hibar pangdua ti para wargi. Tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katuna kamari, carios nyambung judulna Jawara ti Kuburan. Atuh Mang Jaya ngahaturkeun nuhun mugi-mugi para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langsung saur bahe carek dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga para mitra sadaya nyangakeun carios nyambung judulna Jawara ti Kuburan karya Ki Leuksa. Dongeng kamari teh parantos dugi kanalika Citrasena sareng Supala nuju ngayakeun babadamian ngeunaan kumaha carana nyulik banara. Mangga urang teraskeun. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, Supala gancang Noel ka Citrasena kanukeur nohong nu ditoel Surti. Tuluy unggeuk sarta harita keneh duanana ngajauhan imah Supari, sanggeus kawilang aman pok Supala ngaharewos. Citrasena, banara yakin aya di dinya, kukuring katempo kalayan jelas, geul moal nyalahan deui. Terus abdi ge ningal ka banara, diukna teu jauh ti Malati Bodas. Kumaha rencana urang salajengna? Cek Citrasena bari neuteup ka Supala. Manehna geus hayang geuraprak ngalaksanakeun tugas ari Supala mikir heula sakeudeung. Ayeuna kieu, urang kudu cicing di lawang hareup bari ngadagoan datangna fajar. Di mana geus subuh kudu taki-taki lantaran biasana sok aya nu kaluar rek cai atawa rek iih. Tadi dinya ulah dibere kasempatan langsung ngetewak sarta lamun geus katewak ku Citrasena kudu dibekem bahamna. Tuluy saterusna mah tangtang nu aya di jero imah utamana mah Malati Bodas. Ku jalan kitu tangtu anu aya di imah bakal panik malah bakal budal kaluar kabeh. Tadi dinya kuring rek asup ka jero pikeun nyokot banara. Tak kitu bae ayeuna mah kade ulah ngarugikeun ka batur. Cek Supala ngatur pilampahkeun kalayan apik. Citrasena unggeuk-unggeukan tanda ngarti pok manehna ngajawab. Ngartos abdi geulah, mangga urang laksanakeun. Hayu atuh urang ka hareupeun imah bari naringakeun anu aya di jero imah. Cek Supala bari terus ngadeukeutan ka imah Supari dituturkeun ku Citrasena harita geus teu nyarita deui. Tuluy duanana dariuk hareupeun imah bari ngadagoan nu kaluar. Angin subuh geus karasa tiis hayam jago nu kongkorongok beuki rame malah telira dur-dur bedug subuh geus ditakol. Barang dur sora bedug disada Supala ngarahuh bangun cape malah mahpok ngomong sajeroning hatena. Alhamdulillah geus anyog ka waktu subuh. Tepe aing kalah ngadodoho batur sakuduna mah aing teh ngalaksanakeun salat subuh. Tapi mudah-mudahan we banara bisa buru-buru beunang. Ku aing bisa dibawa kabur ka nu jauh sarta aing bisa ngalaksanakeun salat subuh di leuweung anu jauh ti lemur.
Kura Banara kula lain rekianat ka anjeun tapi kula hayang ngabuktikeun kana naon-naon nu dianggap jahat ku Nini Kalingking. Kaula perlu keterangan nu yakin supaya ngagaran peslin hatena bari taki-taki nungguan nu bakal kaluar ti imah kitu deui Citrasena manehna geus taki-taki siap pikeun ngalaksanakeun tugasna. Ari nukeur diintip-intip na para mitra harita teh tetep keneh ngariung di tengah imah. Pok supari nyarita ka Samdi bari memere sarungna. Samdi, jika nama geus beurang yeuh, sabab bedug subuh geus aya anu nakol. Tunu adan meninggal haleuang mata koas. Ayo ah, urang kacarai. Keun weh da geus subuh ayeuna mah di imah mah keun weh lah barudak. Jeung Cep Banara atawa Neng Malati, mali mah bilih parantos tunuh mah mangga weh gerak karulemkeun bilih janten panyawat. Nya bener mang, sok atuh gerak kulem kadinya Banara. Ulah ngirangan kana kulem bilih namihan panyawat, mang bade kata juga heula. Cik Samdi ngareret ka Banara nu direret pok ngajabab. Mangga Mang Samdi, sawios ulah ngaraos kaganggu mangga we bade kata jugma. Abdi mah bade di dieu we sareng Malati, jawab Banara bari mangut. Pok ditempas ku Malati bodas. Laras mamang mangga bade angkat mah. Sawios abdi nu ngajagi Kang Banara ulah ngaraos kaganggu. Atuh nuhun Neng, hayu amang supari urang kata juga lah. Lamun geus salat urang sare heula sakarejep mah ulah henteu teuing. Isi matak jadi panyakit deui. Cik Samdi bari neuteup ka Supari. Oh, hayu atuh. Kumaha barudak mah tibra keneh? Jawab Supari bari jungnangtung. Tuluy dituturkeun ku Samdi geus kitu mah kolotrak Supari ngalaan tulak panto. Reket berai panto hareup muka bareng jeung kitu Supala nguliwet ka pipir. Terus nyempo dinu poek Ari Citrasena ngarapetkeun tongongna kana bilik bari pano neuteup kana panto sarta taki-taki pikeun ewak Samdi atawa Supari. Saha bae anu kaluar panghilana teu lila brig-brig aya nu leumpang dina palupuh. Hate Citrasena rada ting hareup jajantung ratug tutunggulan pano neuteup seukeut kana panto. Allah geuning poe keneh Mang Supari. Cik Samdi bari leumpang panghilana jerut turun kana golodog cilengkap. Citrasena mendingan sakilat ngabekem baham Samdi. Puguh Samdi meni reuwas taya papadana ambekan asa ngadadak keureun tapi teu bisa ngagero sabab baham ditungkup ku Citrasena bari leubeuheungna dipiting cilang. Citrasena luncat ka tukang bari mangul awap Samdi anu masih keneh hareugeun can ngarti kana naon-naon nu kajadian. Teh dila gero Citrasena ngagorowok tarik pisan. Hei Malati bodas, ayo gerak keluar. Ye jalma anu dipercaya ku anjeun geus katewah ku kaula. Hayo gerak bijil Malati. Cik Citrasena bari ngabedega di buruan. Dua leungeun nyekelan Samdi meni pageuh malah mah Samdi geus teu bisa gerak. Awak karasana leuleus barang gero Citrasena ngagorowok Supari meni ngagurubug dina awahing ku heuwas. Kajeleng luncat ka jero imah. Jeger nengar panto plus ke tengah imah bari hari wes-wes nyarita ka Malati bodas. Waduh, cilakan Neng, itu Mang Samdi ayeuna newak dibawa ku jalma jahat. Engal tulungan Neng. Aduh ampun Mang mah teu antun ngalawan. Lah engal tulungan Neng. Cek Supari bari tutunyuk kaluar. Kebeg Malati bodas ngarenyag sataker kebeg sabab ngarasa riwas jeung kaget. Daungkoh maneh nage ngadenge ayeuna nangtang-nangtang akhirna pok nyarita ka Banara. Kang Banara, wayahna dikantun ku abdi, abdi peryogi nulungan heula Mang Samdi bilih dibinasa ku jelema jahat anu kurang ajar geus kumawani ngahina ka urang. Cik Malati bodas bari ti pepereket nahan amarah tapi samemeh meunang idin ti Banara can wae ka indit. Mangga Malati, Mang Samdi memang peryogi ditulungan. Sawios akang mah di dieu daya di lebet bumi sareng Mang Supari. Jawab Banara bari nunjuk ka Supari. Geus kitu mah Malati bodas teu nyarita deui. Gajleng lucat kaluar tina panto. Curela tre geus nincak kana lemah. Terus culang cileung neangan musuh. Barang breh tetela di buruan aya hiji jalma keur manggul awak Samdi. Siak kate Malati bodas karasa panas asa direrab. Manehna asa dihina ku musuh. Gajleng Malati bodas loncat narajang ka Citrasena. Maninga belesat tarik pisan tapi jeleng Citrasena luncat ngajauhan bari ngomong kawas anu ngahajama panas ka Malati bodas. Ayo gera udag lamun nyama wani. Ieu manu sarek dijeun wadal kuburan heubeul ku aing. Sok saudag.
cek Citra Sena bari terus luluncatan ka tukang. Puguh tumerapna kamalati bodas mah matak panas kana hate. Harita ge ti peperket nahan amarah haok nyarekan ka Citra Sena bari mudan. Bangsat sia, kurang ajar deuleuh. Hayo ngajadog sia setan. Ulah mabur mun nya sia gagah mah. Nanaonan make ngabongohan segala rupa kalau selain lalaki kurang ajar sia. Cik manati bodas bari cileng-cileng luluncatan meninga jorelat naningan kilat. Baju bodas nembus poek na subuh. Atu puguh mata kelawang anu nempo. Ciga kalangkang setan anu keur kabur. Tapi Citra Sena teu eureun lantaran maksud nage ngarah malati bodas jauh jeung banara. Pok Citra Sena ngajawab bari kabur. Hahaha, tong loba bacot malati bodas. Hayo geura susul awak ayo. Lamunnya si awewe di jaya. Aing hayang ngajajal pengawas sia deuleu. Cek Citra Sena ngomong bari lulumpatan sarta Samdi tetinggalin di panggul jiga nu hampang. Tapi sungutna geus teu dibekem aitu gero Samdi ngagorowok minta tulung. Ampun, tulung, tulung. Ya kuring di bawah mantok gujurig. Neng, Neng Malati. Cek Samdi bari roroesan hayang lepas tapi ku Citra Sena tetap dicekel pageuh naker. Cileng, cileng Citra Sena ngaluncatan rungkun anu laluhur. Puguh bujur Samdi menira rempodan sok sieun ragrag hanap. Mangkaning kaayaan poek tapi Citra Sena jiga teu asa-asa. Lompat gancang tapi kumalati bodas terus diudag bari teu weleh gogorowokan nantang tarung ka Citra Sena. Dua jelema paudag-udag dina waktu subuh bari dialokan ku sora hayam nu kongkorongo. Tunda heula lampah malati bodas jeung Citra Sena. Aina kacaturkeun Supala bareng jeung luncatna malati bodas kaluar ti imah. Supala rikat luncat kana panto urut ngaliwat malati bodas. Tarikna teu bisa digambarkeun malah dina waktu anu ngan sakilat. Supala geus aya di tengah imah. Cileng gambedega nangtung bari luak lieu. Red ka banara pok Supala ngomong kalayan tenang. Punten saderek banara, anjeun kapaksa bakal dibawa ku kaula. Sababa hiji perkara nu kudu dibereskeun. Kalayan teu nunggu jawaban kerawak awak banara di pangku regenyeng dibawa kaluar ti imah. Cileng cileng las Supala nu mawa banara teh dileg-leg ku poekna subuh. Terus kabur ningalkeun kula warga Supari nu colohok bengong olohok ngemang kadu jiga katenung. Tina awahing ku gancang-gancang ngegerakan Supala. Supari ampir-ampir teu nempo kana eta kajadian lantaran dibarungku kaget jeung kasima. Sangge Supala jeung banara eueuh ti hareupeunana kakara Supari gogorowokan minta tulung. Tulung! Tulung banara aya nu mau kabur. Cek Supari bari jung nangtung deregdeg lumpat satarikna. Ceger nengar panto bru nyuuh tapi tarang nuban cunur teu dirasa. Korejat hudang deui kacileng luncat kaburuan. Terus budak nu kabur sok sanajan teu nyaho ka mana leosna malah tuli lagi burudur loba jelema bari marawa obor. Sabab karageteun ngadengin upating gorowok menta tulung tapi taya hartina sabab gerakan Supala jeung Citra Sena hese dituturkeunana. Sedengkeun malati bodas geus teu kuat nyusul komo di bangsa Supari jeung tatanggana ngan ukur bisa silih tanya jeung baturna bari ngacungkeun obor ngadamaran urut anu kalabur. Tapi sok sanajan kitu oge gero Supari mere komando ka baturna. Hei, batur-batur hayo udah ku sarerea. Samdi jeung banara geus aya nu maling. Hayo urang sarusul, sarusul. Cek Supari bari beretak lalumpatan panggeulana. Atu buriak jalma-jalma ngarilungudag sora jalma pahibut dicaangan ku puluhan obor. Rabeng lalumpatan ngudag nu kabur. Padahal Supala jeung Citra Sena mah sajorelat geus jauh ningalkeun lembur. Urang pedar hiji-hiji harita teh Citra Sena tetep lumpat bari mawa Samdi. Kumalati bodas disusul bari ngalugas bedog sigana mah tina awahing ku amak-amakna. Geus hayang nigas nu maling tapi Citra Sena lain jawara anyar. Manehna leuwih unggul dina sagala-galana malah lumpat oge teu kasusul ku malati bodas. Ngan Citra Sena ngahaja ngatur lumpat sangkan tetep bisa kasusul ku malati bodas. Pikeun mancing anu leuwih jauh bekilila nu silih udag beki jauh ti lembur malah mah kalayan teu karasa kaayaan teh geus caang barabat cahaya panon poe bijil. Berai caang pisan nu silih udag geus aya di kebon eurih. Citra Sena lompat bari manggul Samli katempo kalayan jelas ku malati bodas gero ngegorowok nitah heureun.
Heh, bangsat. Eureun sia. Hayu urang tarung sia ngadu jajasan jeung aing. Lamun nya mah sia satria, hayo sia eureun montong lulumpatan. Cek Malati bodas bari ngahega. Napas meni kerep ari sakujur awak geus mani kesang. Sedengkeun Citrasena biasa keneh malah mah jiga nu teu ngarasa naon-naon. Awak Samdi bangun hampang di bawana, sanggeus tepi kanu datar jeung lega reg Citrasena eureun lumpatna cakakak nyengsirikeun ka Malati bodas. Rek naon anjeun nang tanggak kula ha? Da geus bosan hirup make jeung ngajak ngadu jajatan segala rupa sia. Sok geura tarajang diri aing. Da moal lumpat aina mah sabab geus aya di pakalangan tarung nu lega. Cik Citrasena nyarita kalayan tenang. Sedengkeun Samdi masih tetap dipanggul bangun hampang. Siut cle Malati bodas mincak lemah. Seak narajang ku bedogna nyabet suku Citrasena. Sabab lamun nyabet kaluhur mah tangtu bakal kena kana awak Samdi. Tapi jelepung Citrasena luncat bangun hampang. Plos bedog Malati bodas nyabet angin. Pudigdig Malati bodas nafsu. Rek nyerang leuwih tarik susah sabab suku Samdi merambai ngagokan kana gerakanana. Salah-salah bisa nyilakakeun jiwa Samdi. Atungan bati bingung bae Malati bodas teh. Jeleng luncat ka hareup, surudut bedog ngadisodokeun kana bujal Citrasena. Tapi hiuplak bedog ditepak ku Citrasena. Kaleong pluk bedog Malati bodas ragrag. Kebeg Malati bodas ngekebeg satakar kebeg. Sabab tetela Citrasena teh leuwih unggul tanagana geus bisa kaukur ku Malati bodas oge. Mana kagagahan Malati bodas teh? Alah ngan sakitu. Nanahaon make kumaha ninang tangkaing segala rupa. Balik ulah nuturkeun ka aing, aing mah modaran ieu manusia, saha ngaranna jelema teh Malati? Cek Citrasena bari ngagebigkeun awak Samdi. Samdi meni ngaranjug barang rek dipaehan teh. Setan sia. Ulah gagabah ngomong teh. Eta teh Mang Samdi kolot aing nu kudu buru-buru diturungan ku aing. Hayo lepaskeun sia. Kieu urang tarung patutunggalan jeung aing. Mun bener-bener sia lalaki. Jawab Malati bodas bari ti peperekat nahan amarah. Untuk kekerot bakat ku amek panon molotot ka Citrasena, cakakak Citrasena seuri. Memang bener. Ieu manusia ngaranna si Samdi, tapi hanya ka manehna moal bisa papanggih deui jeung pamajikanana. Ayeuna rek dipodaran ku aing, rek dipake tumal asnana heubeul. Teu kudu loba bacot sia Malati. Hayo geura tarajang diri aing, lamun nya sia wani mah ka aing. Jeung Citrasena tetep mapanas ka Malati bodas. Nu harita keur ngarasa bingung sabab teu bisa bebas narajang ka Citrasena lantaran kahalangan ku Samdi. Akhirna pok Malati bodas ngomong jeroning hatena. Setan sia. Kumaha carana ngarubuhkeun si kasebelan teh? Duh. Tetela pinter si bangsa teh. Aing moal bisa nyerang ka manehanana sabab matak cilaka ka Mang Samdi. Tapi ahna make kudu bingung ditarajang sia ku aing. Piraku teu bisa ngarubuhkeun manusia sasiki? Cek Malati bodas dina hatena. Rakatak ngumpulkeun tanaga dina dampaleungeun, srog masang kuda-kuda, adegan rekep naker. Puguh Citrasena colohok tapi teu lila Citrasena ngomong semua. Nanaonan teh? Sok geura maju rek narajang mah. Ulah mah da moal mundur, da moal sieun ku pantara anjeun teh. Samemeh Malati bodas nyerang para wargi. Ngaso heula ngas. Malati bodas harita tuluy nyarita. Jempe sia setan, dirasakeun yeuh. Cek Malati bodas bari surudut ngirimkeun peureup ka tuhu kana gado Citrasena. Kilat pleus nonyok angin. Sabab Citrasena gesit ngagiwarkeun sirahna. Ngan hanyaka. Teu cukup ku kitu, suku katuhu maju dibarengan ku leungeun kenca nu ngarawel leungeun Citrasena. Kaleong awak Citrasena rada goyang sabab ditarik ti gigir ku Malati bodas. Tapi jeleng Citrasena luncat kaluhur, clek nincak lemah rada anggang ti Malati bodas. Tapi bareng jeung kitu Malati bodas ngirimkeun serangan meni murudul. Dua peureup pasusu-susu ngirimkeun gerakan anu disebut jurus hujan silantang anu ngancam dada. Mangkaning Citrasena kakara nincak lemah, lamun teu ditadah bakal cilaka, kapaksa leungeun Citrasena nangkisan tonjokan Malati bodas. Leungeun Citrasena pakupis nangkisan serangan musuh. Tapi ku Malati bodas terus disedekeun teu dibere minge, akhirna surudut hiuk
Atuh dada Citra Sena kabeunangan. Citra Sena mundur ka tukang, kubrag samdi ditunda. Samdi tiba becung curungan anak asa potong, malah meni muringis bari gegerungan minta tulung. Aduh, aduh tulung, aduh, ya bujur nyeri, aduh. Cek Samdi bari terus ngesot ngajauhan pakalangan taru. Terila malati bodas narajang ku suku katuhu, gilak Citra Sena ngagiwarkeun awakna, plos suku malati bodas najong angin, siukap ditewak ku Citra Sena. Dek ditilepkeun sakaligus malati bodas ngaranyug tapi sakilat para mitra muterkeun awakna ka tukang. Tongongna jadi nukangan Citra Sena bareng jeung kitu bluk malati bodas ngalabuhkeun maneh. Keduk dada Citra Sena dijejak sateker tanaga. Dek Citra Sena bari ngalesotkeun suku malati bodas. Cileung Citra Sena mundur ka tukang. Dibarengan ku malati bodas ngorejat hudang deui. Srog masang kuda-kuda panon molotot ka Citra Sena, pok nyarita bari kakeron. Hayo sia maju bangsat. Mana kagagahan sia teh? Sok geura teh monggeun ka aing. Yeuh si malati bodas nu bakal nadahna. Somong, kekara bisa sakitu ulah wakang ngarebehkeun liang irung sia. Aing mah can tarima eleh deuleu. Yeuh rasakeun yeuh. Jeleng Citra Sena luncat bari ngagorowo ngaluhuran sirah malati bodas. Dua suku nilep meni rapat-rapat we kana bujurna teh. Gebeg malati bodas ngaranyung. Sabab lamun suku Citra Sena ditajongkeun tangtu bakal ngababad tarangna. Lep malati bodas ngelok bari malik nuturkeun gerakan Citra Sena. Padang tre para mitra sadaya, Citra Sena nincak lemah. Malati bodas geus nyang hareup deui kana musuhna. Kalayan teu dibere tempo bareng jeung nincakna suku kana taneuh. Kalayang bret suku malati bodas harita keneh para mitra sadaya bincurang teteh nyabet ka Citra Sena. Tapi mata kaget Citra Sena tetep tagen teu usik-usik suku jiga patok wajah nu kacida kuatna. Atuh jeleng malati bodas mundur deui bari taki-taki sabab tetela Citra Sena geus ngagunakeun tanaga anu teu wajar. Cilaka, musuh aing ngagunakeun tanaga batin, manehna kuat nadah sabetan suku aing. Lamun kitu aing moal bisa nyerang, tapi kudu ngadagoan serangan tilawan, bikin disedot tanagana. Malati bodas ngegerentes jero hatena ari panon molotot kana beungeut Citra Sena nu dipolototan kalahkannya kakak siri. Hahaha, kunaon kalah kamu nur deh malati bodas. Ayo maju sia, apanya sia teh nu nangtang tarung ka aing, tapi nah sia bet ngajedog. Yok maju sia. Ngarane malati bodas. Alah, malati layu meureun kieu mah. Cek Citra Sena bari seuri semungoa. Rai malati bodas nafsu. Colad maju salengkah kuleungeun, kulengkah suliwa. Set narik napas panjang, srog peureup katuhuna disodorkeun ka Citra Sena. Sok tagarap aing. Cek malati bodas bari molotot. Siukap peureup malati bodas ditewak ku Citra Sena. Terus harita keneh para mitra ditarik kana dadana, srog serodot. Keduh peureup malati bodas nengel pisan kana dada Citra Sena. Sedengkeun leungeun katuhu malati bodas tetep lempeng bangun heuras. Lengak Citra Sena rada kawalahan, tapi gancang suku kencana mundur dibarengan ku leungeun kenca nepak siku malati bodas. Siuplak galeong awak malati bodas rada ngabangkieung. Ku Citra Sena teu dibere kasempetan. Nukeur ngabangkieung dilerot tak-tak da bari maju. Siut dek. Koloyong malati bodas sosolontodan, tapi teu nepi ka rubuh. Gancang pasang kuda-kuda deui, serepet nyabut balati. Siut belesat peso balati ngancam ti koro Citra Sena. Tapi siukep peso ditewak ku Citra Sena. Gebeg malati bodas ngegebeg sataker kebek, sabab tetela Citra Sena sanggup nawak pesona. Biasa namah tong boros sifat Citra Sena dalah nini kalingking ge. Can kungsi bisa newak peso balati malati bodas. Kalayan teu sadar malati bodas mundur deui dua lengkah. Panon molotot ka Citra Sena, malati canyahun yen Citra Sena teh murid si gundul nu ahli dinangulinkeun peso balati. Nu matak teu mata kaget lamun Citra Sena jiga nu gampang newak peso balati nu rek diruk kana ti korona. Nah kalah kamu nur malati bodas, tah peso anjeun nampihan deui. Kaula mah teu butuh peso keur cocolek apu kitu. Nu kitu mah dipakena ge kudu di dapur pergi nyolekan terasi. Cik Citra Sena beri hiuk belesat peso balati ngahius ngancam dada malati bodas. Gilak plos peso mi lepas ka tukang.
lantaran malah tiboda serikat ngakiwarkeun dadana, tapi teu burung jajantungna ratu sabab ngarasa reuas ku serangan Citrasena anu kacidarikatna. Malah tiboda serada malaweung dina kaayaan kitu, jeung Citrasena luncat bari ngagero. Awas, ciet! Siuk kalayang awak Citrasena luncat. Dua leungeun didorongkeun ka hareup jiga nu rek ngorowot beungeut Malati Bodas. Puguh Malati Bodas meni maranjung. Bluk meubeutkeun maneh kireleng ngajauhan Citrasena. Plos panarajang Citrasena teu mawa hasil. Cilek Citrasena nangtung deui kalayan ajeng. Purilak panona molotot ka Malati Bodas nu harita geus masang deui kuda-kuda cakakak Citrasena. Seuri bangun bungah nater. Tetela anjeun teh pelit. Najan teu kuat ngarubuhkeun awak kami ge, tapi geus bisa nyingkahan panarajang kami anu ngabahayakeun. Sabab lamun teu nyingkah dada anjeun bakal ajur jiga lebu. Eusi beuteung bakal budal badil. Pileuleuyan Malati, pleksat, leus Citrasena luncat tarik naningan kilat. Meningan sajorelat geus teu katempo deui ku Malati Bodas. Huleng Malati Bodas ngahuleng bakat ku kaget. Sabab musuh dianggap aneh, ari tadi jiga nu galak pisan, tapi barang manehna geus ampir ripuh, musuhna kalah kakabur, jeung deui samdi teu direret-reret acan. Aeh, aneh, nabet kitu manusia teh nya. Naon maksudna kabur ninggalkeun aing? Matak lieur mikiranana. Tapi ah kajeun teuing da aing geus salamet kitu deui Mang Samdi. Manehna salamet teu diganggu ku si kasebelan. Tapi saha manehna teh nya? Ay, nya nu dibabarengan jeung Nini Kalingking. Aduh, cilaka atuh. Untung manehna kabur, teu terus nyiksa ka aing. Ceuk Malati Bodas ngomong sorangan. Bari molohok kana dangdaunan nu masih keneh oyag urut kadupa ku Citrasena. Keur colohok kitu ketayap samdi nyampeurkeun ka Malati Bodas bari nyeung meyegeung nyekelan cangkengna. Lantaran karasana nyerit urut digubrageun ku Citrasena. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Rek, wayahna we sakieu majunya neng nya. Rek sabar we hati emang teh ulah aral subaha. Keun bae lah dibobeutkeun sakieu mah. Hitung-hitung latihan we atulah nanging. Nah, manusia nu tadi teh neng becalutak kumaha wani manggul ka emang. Untung sanes kajang banara. Cek Samdi bari gek diuk gigireun Malati Bodas. Eta teh manusia nu kamari babarengan jeung Nini Kalingking, Mang. Sigana mangahajar rek ngadon ngadiribut lembur Cilayung. Apan maling lapisan kamari ngaduruk Imam Mang Oge? Jawab Malati Bodas bangun haneul lantaran teu bisa newak musuhna. Eta si kasebelan nu kamari ngaduruk Imam Mang teh? Aduh, hanyaka teuing nya neng. Lamun terang kitu tadina mah meureun ceulina we digegel ku Mang teh. Sebab Mang teh dipanggul jiga suluh we. Nah, tu teu ngawartosana tu ka Mang teh neng. Hanyaka lah. Ayangnya udah lamun tadi celina digegel meureun ngagurubug mah. Samdi ngarasa handeul. Katara huntuna kekerot bari dua leungeun dikeupeulkeun jiga nu hayang nampiling ka Citrasena. Wayahna we Mang sabab ayeuna mah sagala rupa geus kasliwat. Abdi marumaos ere jajaten kumanehna. Untung abdi salamet oge sabab tetela lain jalma samarangan tadi teh Mang. Geuning pangabisana mah kacida luhurna. Tangtu abdi ge moal kiat ngarubuhkeun atuh Mang. Nya sawios atuh Neng. Da leres atuh teu aya hartosna ngemutan anu parantos kalangkung mah. Da engkoh Mang nage salamet deui. Nanging kumaha atuh urang teh nang bade mulih baya tanapi bade ngudag musuh Neng. Mang Samdi abdi teh kedah ngajagi Kang Banara. Janten upami ayeuna ngudag musuh, tangtos Kang Banara moal kajagi. Tah kumargi kitu ayeuna mah hayu urang wangsul we Mang. Sawios ulah ngemutan musuh anu kabur. Da urang teh parantos salamet. Jawab Malati Bodas bari ngareret ka Samdi. Harita Malati Bodas kakara sadar kana tugasna yen manehna kudu ngajaga ngajaring banara. Jajantung ngadak-ngadak ratu tutunggulan jiga aya kila-kila goreng. Meleres Neng ah, wangatu urang wangsul we Neng. Hayu Mang abdi ge melangka Kang Banara. Bilih aya kumaha ona maklum seueur musuh anu ngadodoho. Cek Malati Bodas bari terus ngaleos ninggalkeun eta patempatan, tapi pok Samdi nyarita. Ke heula Neng, itu bedog sareng peso ngagoler dina taneuh. Namoal dicanak mulih Neng. Cek Mang Samdi bari nunjuk kana bedog anu ngagoler.
aturek ini oge jadi tetulus malah tibodas teh terus ngareret ka Samdi, breh nempo bedog anu tadi murag. Nyatan tu kudu dibawa eta teh bedog teh mang, sabab pakarang mah penting. Cik malah tibodas bari nyokot bedogna, tuluy diasupkeun kana warangkana. Geus kitu mah peso balati teh nu nancep dina taneuh dicabut tuluy dibersihan, sarta satuluyna disesepkeun kana cangkengna. Pok malah tibodas nyarita deui. Hayu ayeuna mah mang. Mang Aneng, jawab Samdi bari tuluy nuturkeun Malati Bodas. Duanana ngajug-jug deui lembur Cilayung leumpang ngahajag Gancang lantaran hayang buru-buru tepi kanu dijug-jug. Gancangna carita Samdi jeung Malati Bodas geus tarpi ka lembur Cilayung. Malah geus aya di pakarangan imah Supari bareng jeung datangna Malati Bodas ti kajauhan pating kurunyung anu tas nyarusul banara dipingpin ku Supari. Meningaleut aya kana 20 urangna. Eh, ari batur-batus tas timarana Mang Samdi? Itu meningaleut tas yusul urang kitu? Cik Malati Bodas bari nunjuk kana alitan Supari jeung baturna. Pok Samdi ngajawab, "Uluh, leres kitu jigana maneng, itu katara nyaranak bedog katut gegendir. Malah enu nyanak tumak segala rupi geuning, Neng." Jawab Samdi bari molohok kanu keur ngaleut. Telila burudul alitan teh tarpi kana pakarangan imah Supari. Barang serau gero Supari ngagorowo ka Malati Bodas, siga nu geus teu sabar hayang geura-geura nyarita. Waduh, tiwas Neng, tuang raka teu aya Neng, anjeunna aya nu nyanak engal susul Neng, kumang teu kaudag margi lumpatna ganjang pisan jojoretan jiga kilat. Naon Mang, ku kupingan teh Kang Banara teu aya? Malati Bodas colohok bakat ku kaget jeung leuwas. Leres Neng, tuang raka teh aya nu nyanak malima tulami antawisna sarang kaluar nanti Neng. Rupina mah begitu Neng kaluar teras eta jalmi kalebet, Neng luncat kaluar si bangsat asup sarta ngarawu jang banara anu saterusna malicana kabur. Duh, hapun teneng Mang teh tiasa ngajagi geuni. Supari tamada bari darida, sabab rumah sasalah teu bisa ngajaga banara, tapi da memang moal kuat atuh. Ari Malati Bodas meningah huleng barang ngadenge katerangan kitu. Sakedapan mah colohok bae kanu keur ngariung bari nyusutan kesang, sabab capek tas mudag anu kabur. Aduh, kumaha tuh Neng? Aduh, tetela urang teu katipu siga nama. Neng teh dilajokeun ku musuh supados patebih sareng jang banara. Rupina mah musuh teh duaan, Neng. Tetela pinter si bangsa teh. Cik Samdi bari renghap ranjung. Manehna milu bingung keuleungitna jang banara. Ari Malati Bodas can waka nyarita ngahuleng bae jiga nu keuna ku tenung, malah mah lila-lila brek diukna diuneun dina golodong curucud ngumar cimata. Pok ngomong jeroning hatena, duh hapunten Kang Banara, abdi rumaos lepat, abdi kirang taliti dina ngayakeun tindakan, nu akhirna abdi katipu. Mang Samdi salamet ari akang cilaka. Ya Allah Gusti, kedah kumaha atuh abdi teh? Mana teman paman saron benduna panginten, tapi taya hartina aing sumamat, aing kudu buru-buru nyusul anu kabur. Cek garentes hati Malati Bodas bari ngusap beungeut terus ngareret ka Supari nyarita rada ngageter. Mang Supari, ka mana lumpatna musuh abdi teh mang? Coba dipasihan keterangan we susuganan aya gunana kanggo abdi, margi ayeuna pisan abdi bade nyusul. Malati Bodas renghap ranjung, oh, lumpat teh ka pari kula Neng. Nang indah tekat ingat ada poek atuh mung. Namun kependak tilas nape wungkul. Nang indah bunga lepat tantos kapali kulon Neng. Jawab Supari bari nunjuk kabelah kulon. Hatur nuhun Mang Supari, mangga gera caralik we sing jongjon. Abdi ma'ayena bade mios, seja nyusul Kang Banara bilih dikaniaya ku musuh abdi. Cik Malati Bodas bari jung nangtung, tapi samemeh init pok Samdi nyarita bangun sumanget pisan. Ayo urang susul we sareng Mang atuh Neng lah, si bangsat kurang ajar teh. Urang warah kumang rek dipake ganjel goror oge. Wayahna moal kawidian Mang, sawios ku abdi bae. Mang masih raos-raos linggih di dieu margi matak bahaya. Musuh abdi sanes jalmi samarangan, nanging para jawara nu parantos kahot. Kahot elmu panemuna luhur pangabisana. Permios kasadayana. Malati Bodas nyarita kitu bari ngebelesat luncat satarikna. Terus lompat ngajug-jug ke belah kulon, sakumaha ceuk panuduhan Supari, ku sarerea diteuteup bari olohok.
menidayan ngicep-ngicep acan bakat ku kataji nempo gerakan malati bodas anu bangun harampang pisan. Batur-batur. Neng malati mah sanajan sipatna istri tapi pengabisan alin lumayan eta. Bisa lompat naningan uncal kabur. Kurang mada muak kasusul. Detela ilmu telobanya. Yung aya keneh jalma nu bisa ngulik ilmu lompat. Jigan mah nu sok diserbut ajian kidang kancana teteh meureunnya. Sebab lompat jarang nincak lemah ngan ukur sakali-sakalieun we teu jiga urang meniti paparetot ari lompat teh. Cek Supari bari nunjuk ka urut malati bodas ngaliwat. Da ari jalanna mah sakilat geus ka tempo. Bener eta we tadi basa silih udag jeung nu mawa kuring. Eta lompat meni pating belesat mata kinggiapeun. Namun kuring rag-rag moal teu bejat dahulu. Sabab meni rerempoan bujur gatuh. Cek Samdi bari ngusap birit ger sarerea saleuseurian bari ngareret ka Mang Samdi. Ari Supari pok nanya bangun panasaran. Ayeuhnya kumaha lalakon tadi teh di? Nah geuning atuh meni babari pisan geus salamet deui. Naon nu karasa euy? Ari awak mah nyereri yeuh sabab dibebeutkeun kana tanuh. Ninggang panghulana teh ieu cungcurungan atuh puguh nyeri meni nyedak kana angen. Ari lalakonna mah kieuh. Cek Samdi bari derak-dak nyaritakeun naon-naon nu tadi kajadian. Sakur anu ngadengekeun pating polohok bari gogodeg sanggeus dicaritakeun pok Supari nempas. Kun mah tuai salamet mah euy lah. Dan uli teangan kurang ge ka salametan. Taya deui ka jabat ti ka salametan ayeuna mah urang ngadung awe sangka Neng Malati hasil nyusul jang bandara. Unya bener kitu hayu ah urang ka jarero ngobrolna bari diuk dina korsi. Ngarah genah jeung tumanina. Cek Samdi bari terus asup ka imah Supari dituturkeun ku baturna. Sarerea can aya nu mulang dahayang ngadaguan anu keur nyusul bandara. Sanggeus aya di jero imah der ngarobrol deui nyaritakeun naon-naon anu tadi kajadian, utamana mah nanggap lalakon Samdi jeung Supari. Kacaturkeun deui malati bodas manehna terus lompat sataker tanaga. Ngajug-jug ka tebeh kulon maklum nu lompat dibarengan ku panas hate. Gancang teu kudu dicaritakeun deui kawan tulain lompat ngandelkeun tanaga wungkul sakabeh elmu nu geus kapimilih ku malati bodas kabeh dikerahkeun kalayan sapinuhna. Malati bodas bener-bener ngarasa katipu ku musuh. Waktasna ka ujeng seep.